Ai nu beunghar loba neraka kunaon nu beunghar. Wa fi riwayatin jeung kawaidna jelas amal agniya. Anapun ari jelema-jelema nu balaleunghar keur di dunya. Ieu nu beunghar sok jakat ieu mah, lain beunghar teu jakat. Beunghar bener ieu nu keur diomongkeun teh. Nu beunghar bener. Nya daun nisab zakat, nisab haji berangkat, itu sedekah ka batu rosok. Kunaon neraka? Bainahum yuhasabuna lantaran nyaeta jelema beunghar mah keur dihisabna ge lila. Jadi encan nepi jelema fakir mah geus di surga, ieu nu beunghar masih keneh dihisab. Wa yumahhasuna jeung diteliti sedetil mungkin, diteliti. Lain hisaban kos di dunya asal-asalan. Nya. Tong ning pangkat urang, pangkat nabi. Nabi Sulaiman di antara rasul pan tampan ber. Rasul nu sejen mah rasul rasul surga. Nabi Sulaiman mah keur ngitung keneh gitu nya. Sakedeung nabi pang bener-bener na jelema mah nabi jeung rasul.